Dina unggal poe Jumat teh kelas jeung buruan sakola Bakti Jaya kudu dibersihan atawa diberesan bareng-bareng. Siti jeung Rani kabagian bebersih di jero kelas. Ari Siti mah nyapu, ari Rani mah ngepel. Saentos nyapu jeung ngepel, Rani teh kaluar sareng Siti bari nutupan panto kelas. Pas kitu teh, torojol we si Ujang asup ka kelas. Si Siti ngamuk sabari nyarekana si Ujang. Heh Ujang, mana nyaho teu lamun kelas ieu tos dibersihan? Si Ujang teh ngahajakeun pisan kalah nicakan Ubin nu geus dipel. Si Siti nu negor si Ujang teh didenge-denge acan ku si Ujang. Pas keur acara bebersih unggal poe Jumat, isukna teh kapala sakola mere arahan ka kabeh barudak ngeunaan pentingna lingkungan bersih pikeun sakola. Kapala sakola teh menta ka kabeh barudak pikeun ngabersihan lingkungan sakola. Saentos pangarahan ti kapala sakola, barudak teh ka kelas pikeun ngalakukeun diajar rutin kos biasana. Pas pisan bel istirahat kadang nguku cepil para siswa jeung siswi. Torojol we barudak teh mangkat ka kantin. Ngan urut jajana teh kalah kadipikeun ka mana wae, kaasup ka kelasna Siti, Rani jeung Ujang. Jam istirahat atos rengse barudak arasup deui ka kelasna sorangan-sorangan. Teras aya ibu guru anu asep ka kelasna Siti, Rani jeung si Ujang. Si ibu eta teh nempoeun lamun kelas eta teh kotor loba runtah urut istirahat tadi. Ibu guru nyarios. Engke mah lamun atos jajan meuli kadaharan atawa minuman ulah micen ka mana wae nya barudak. Tingali tuh kelasna jadi kalotor kieu. Teras ibu guru ngomong deui. Lamun lingkungan urang kotor marane betah teu? Henteu Bu. Karak barudak ngajawab. Teu karasa jam geus nunjukkeun waktuna balik. Teras bel teh kasada. Siti, Rani jeung Ujang barali ka imahna. Dina hiji poe, barudak tiluan eta teh keur arulin di buruan imahna si Siti. Barudak tiluan eta teh manggihan loba runtah di buruan tatangga Siti. Aya runtah plastik, aya oge runtah botol-botol jeung nu sejenna. Si Ujang ngajakan Siti jeung Rina pikeun ngabersihan runtah eta. Hayu urang ngabersihan runtah nu aya di imah tatanggana Siti. Ceuk Ujang. Sinariun maneh Ujang? Biasana kan maneh nu osok micen runtah ka mana wae. Ceuk Rani ka si Ujang. Urang ayeuna tara micen runtah ka mana wae, ayeuna mah urang sadar kabersihan teh munal pisan pikeun kahirupan. Ceuk Ujang ka kabeh babaturanna. Tuluy si Siti nembalan. Hayu atuh urang bersihan runtah anu di dinya. Hayu. Ceuk Rani jeung Ujang. Barudak tiluan eta teh langsung nyokotan runtah nu aya. Saenggeus bersihan imah tatanggana Siti, Rani jeung Ujang maju balik sorangan-sorangan. Da panon poe oge enggeus arek teuleum. Dina isukna teh si Siti, Ujang jeung Rani dijadikeun conto tuladan ka barudak nu aya di sakola Bakti Jaya. Kusabab pas budak tiluan eta keur ngabersihan imah tatanggana Siti, aya bu guru nu nempoeun. Jadi we barudak tiluan eta dijadikeun conto tuladan ku ibu guru. Ongkohna barudak tiluan eta teh atos bisa ngajaga lingkungan ambe bersih. Teras barudak tiluan eta mere saran ka kapala sakola. Pikeun kabeh barudak nu aya di sekolah eta gotong royong jeung warga sakitar ngabersihan wahangan nu kabendung ku runtah. Saentos uwi sakola, Siti, Rani jeung Ujang karumpul di deket gerbang sakola. Warga jeung barudak nu lainna oge atos karumpul. Kusabab tos karumpul kabeh warga jeung barudak lainna kaasup Siti, Rani jeung si Ujang laleumpang nuju ka wahangan. Di pertengahan jalan, warga jeung barudak manggihan runtah meni loba pisan. Teras kabehan ngabersihan eta runtah. Saenggeus bersihan runtah tadi, kabehan ngalanjutkeun leumpangna nuju ka wahangan. Micen runtah ka mana wae teh bisa nyebabkeun banjir, bau-bau nu teu ngeunah, ongkohna ngarusak lingkungan.
Saenggeus kitu warga jeung barudak anu teu sakola nepi ka wahangan. Di wahangan teh meuni loba pisan runtah sabari jeung bauna nu kaambek ku arurang. Kudu gancang ngabersihan runtah eta, lamun teu dibersihan tiasa jadi penyakit anu bisa nepi ka unggal warga. Cek salah sahiji warga. Muhun arurang kudu gancang ngabersihan runtah eta. Cek si Ujang. Warga langsung gancang ngabersihan wahangan nu loba runtahna. Barudak teh sakola Bakti Jaya oge mantuan ngabersihan wahangan sarerea. Teras aya mobil pikeun ngangkutan runtah. Mobil eta teh meunang ti kapala sakola. Aya samobileun meureun eta runtah. Niatna eta sampah teh rek dijadikeun pupuk, jeung lamun dibersihan bisa dijadikeun karajinan leungeun. Saenggeus kitu warga jeung barudak ti sakola Bakti Jaya teh nuju baralik. Tapi kalah ka hujan, warga mulai ngomongkeun masalah banjir. Isukna teh Siti, Rani jeung Ujang nuju di kelas ngalakukeun pangajaran kos biasana. Ujug-ujug si Ujang teh mere saran lamun arurang teh kudu ngaayakeun penghijauan ti lembur-lembur. Lain di lembur wae, di sakola ge kudu diayakeun lomba kabersihan jeung penghijauan. Amanat anu aya dina carpon ieu nyaeta nu boga tanggung jawab pikeun ngajaga kabersihan lingkungan sakola teh nyaeta arurang sadaya nu aya di sakola. Arurang sadaya kedah miboga kasadaran pikeun ngajaga kabersihan, boh di sabudeureun bumi atawa imah, boh di sabudeureun lingkungan sakola. Kabersihan lingkungan sakola teh kedah dijaga ulah saukur mun dipiwarang hungkul ku guru. Lingkungan anu bersih tangtu tiasa ngabantu urang kahindar dina sagala rupa panyakit. Ayeuna tos seueur pisan rupa-rupa panyakit nu disababkeun ku teu apikna jalmi-jalmi kana lingkungan. Seueur jalmi-jalmi nu ngaruksak lingkungan pikeun kapentingan nyalira. Kegiatan anu goreng ieu teh pasti bakal janten masalah di waktos mangsa payuna. Janten urang sadayana kedah ngajaga lingkungan di mana wae ayeuna sabab kabersihan teh mangrupikeun sabagian tina iman. Hatur nuhun sadayana.